Ngareunah ayeuna mah hirup kawin ka tukang channel teh ayeuna mah. Pagawean ngan ukur dangdan jeung shopping balanja wae unggal poe teu cara jeung si itu. Di resikoan teh kur 3.000. Budak jeung bapakna nya. Urang mah tinggal dangdan. Ngageulis. Duit loba, mas reuncem ayeuna mah senang jeung daripada basa eta mah. Saha deui nu ngawe teh? Eta keukeuh tukang tai domba, hayo we menang-menang. Nah, SMS-an wae. Blok kurang. Hayo we deui. Itu euweuh ka era sugan mah. Maneh mah dong tinggalkeun ku pamajikan teh budak geus gede. Nah, ari urang budak gede pelok keneh kieu geus ditinggalkeun ku pamajikan kah kawin deui jeung tukang channel deh. Lain ya kasep eta tukang channel teh. Meureun kasep matak daekeun ge sakitu. Siga sirit uncuing pamajikan aing daek we ka tukang channel dah. Lain urang eta mana yang disuara kumaha eta? Ah, saaya-aya we susu sume dibikeun. Daekeun meureunnan sume ge budak mah. Sarua urang ge pamajikan teh. Ger hayang kawin ka tukang ngabalok padahal kurang diresekuan sampai teh 2000 euy. Kurang kumaha ngarasaan urang dah. Eta mah ini bere 2000. Eh sama aing mah we kurang tadi poe jeung gehu we dah ada unggal poe. Pindah heuh ari kitu mah. Nyeta pamajikan aing mah duit ngalir. Unggal bulan unggal poe aya. Nah, kabeng batu tukang channel efek teh. Araneh ka itu teh. Cup cup guys, tuh kieu sok rela da budak teh mun eueuh indungna mah. Heeh euy. Mun sok tara nyadar diri indungna teh nya budak saha budak saha mah. Oke mama mah balik itu jeung si tukang ngabalok. Kayak dipemokeun ge ku mama balik ti Arab. Heeh, mama ge mama balik ti Arab. Cup cup cup. Cup sabar. Sing sabar Nyai. Sing sabar mama anak keur ka Arab. Keur dagang kupat tahu di Arab Nyai. Nah, ari si Oki pamajikan sagelis-gelisna diserahkeun. Dewek teh ya can kawin-kawin, can kawin-kawin. Hese nanti pamajikan yang rezeki. Kaduhung pamajikan diserahkeun. Urang kalah gawe nu kieu. Yo. Pamajikan. Kok di Arab ya pamajikan? Kunaon ya oke pamajikan teh make diserahkeun. Paya terek meunang nu bahenol we. Gawean keur hade ti heula. Kari-kari meunang nu kerempeng. Mah Sebar pisan ih pamajikan sakitu geulisna. Mubah jauh ki maneh mah. Gusti, budak pulang nyusu. Bapana we nu can nyusu-nyusu teh ka indungna. De indungna mata melar kana jadi salaki teh. Teu daek nyusu-nyusuan acan ka bapana mah. Naik ka budak mah beak dua regot tilu regot teh. Diasong-asong we nya bapana mah geus get-getan hayang nyusu. Kakak enak ngador jeung tukang channel deui ka mana deui. Awewe gelo sugan.